Sajaran kitu PT Pindad nulukin rangkaian uji coba tur tes ker medium tank anu ker memujihna di produksi. Kiwari medium tank Pindad nyorang uji gempur atawa firing test di Pusat Pendidikan Infanteri TNI AD Cipatat. Uji gempur disorang ker ngukur daya gempur medium tank dina kaayaan HD nyumponan pasaratan turta spesifikasi desain. Eta uji daya gempur atau firing test dilakonan pikeun nguji fungsi penembakan tina turret 105 mm salaku senjata utama medium tank kalawan daya ancur gede. Turret medium tank diwewegan ku pakekas Canon kaliber 105 mm anu mampu nembakeun mangpirang tipe amunisi kaliber 105 mm. Uji daya gempur dilakonan nalika tank statis turta bagerak, nyaeta pikeun nembongkeun kamampuh lock on dina hiji titik nalika tank bagerak, kamampuh tembak tank dina kaayaan statis di sakumna sisi, turta kamampuh tembak kalawan sasaran tetap dina kaayaan tank bagerak. Eta lampah dilakonan dina sawatara jirangan anu munggaran nembak sasaran jaring dina daerah anu geus ditangtukeun ngaliwatan tipe munisi TPCSDST. Kedua, nembak sasaran plat kalawan tipe munisi hefty pikeun simulasi kamampu ngagempur rantis atau kendaraan taktis. Katilu, nembak moving target kalawan tipe munisi TPCSDS tan aya jeda. Kaopat, penembakan salvo atau beruntun kalawan tipe munisi HE4TP2 ngabidik sasaran perkubuan turta plat. Samemehna medium tank geus ngaliwatan mine blast test atau uji ketahanan kana ledak ranjau bari hasilna matak nyugemakeun dina tanggal 12 turta 14 Juli nu anyar kaliwat sarta uji mobilitas jeung performa dina tanggal 7 tepi ka 16 Agustus. Antukna Pindad mampu memeres proses pemekaran medium tank timimiti desain tepi ka prototyping anu diwangun di Indonesia. Medium tank mangrupa program panjang dina ngawangun pangawasaan teknologi muruk kana kemandirian alutsista dalam negeri. Medium tank kaasup kana 7 program pamamunan strategis pamarentah pikeun ngaronjatkeun kamampuh badan usaha milik negara industri strategis atau BUMNIS sangkan bisa mangkalangan jeung industri pertahanan luar negeri. Ngaliwatan eta rukun gawe teh Pindad nyangking pangaweruh pengalaman turta referensi standar internasional ngeunaan pengembangan tank. Medium tank ini keunggulannya tadi seperti disampaikan bahwa sekelas main battle tank Leopard, tapi ini kita turun sedikit kapasitasnya 32 ton, tetapi punya kemampuan yang sama dengan Leopard main battle tank. Medium tank diwebegan kumangpirang teknologi panganyarna kawas sistem kewaspadaan mandiri, hunter killer system, perlindungan pasif, laser warning system, battle management system, serta proteksi level 5. Turret medium tank diwewegan ku mekanisme autoloader anu ngawengku 12 peluru dina turret turta 26 peluru cadangan dina jero hull. Desainna dijieun luyu kana kabutuh anu make dumasar kana strategi pertempuran modern. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.